Budak getek masih ada udah juring. Hah? Padahal juring itu keur nyuling ya. Heeh. Di udag juring, juringna keur nyuling. Lain iya. Kumaha? Amih-amih sini geura. Naon sia teh amih-amih ka aing tong amih atuh sayang. Udah romantis soalnya. Sing sing Rhoma Irama ari rumah tangga teh. Romantis, romantis. Heeh, romantis. Apaan keluarga samawa teh orang tinggalikeun. Heeh, sakinah mawadah jeung walileuh cenah. Warahmah. Si setan. Urang menekung ka Maha Agung bisa di kana Maha Suci nya. Heeh. Malah mandari ieu murangkalih anu bare naon gitu. Saha sia teh murangkalih saha aing macan ngalahirkeun. Itu si Kasep segeulis. Heeh, Kelas tiga 12. Geulisna sarua jeung emak. Nu baris ngantunkeun ieu sakola. Heeh. Ka mana? Kurang dorong doa ku Tong didodorong sia teh da lain mobil butut atuh. Kudu kumahakeun atuh jam 2, jam 2. Lu deungeun doa mah teh kudu dijajakeun sia teh. Dari motor. Dari motor Pajalu heuh. Heeh. Lamun motor Pajalu heuh mogok wae. Cek aduh di dieu urang-urang eta urang parayahan ulah. Heeh. Carangkan. Parancangan kuring sia teh. Sia teh. Heeh, sok atuh hubur rek kumaha sia teh ngocoblak wae. Oh pan di dieu sok jeung calik jeung Heeh, sok atuh maneh di mana calikna? Di dieu we udah. Ari aing di mana? Oh di dieu jeung kami. Heeh, belah dieu. Heeh. Duh digumulis mah euy. Ari maneh uing teh anggap hawu sia teh. Ari sugan teh tungul da hideung. Aduh hideung lain aing setan sia teh. Oh, saha? Sok sia ngomong Pajalu di hideung sok sia. Jang kemos mah, jang kemos. Sok sia. Lain aing, lain Pajalu lain tah sieun. Kade geura celina, kade geura celina kade. Heeh. Oh hideung mah Pajalu. Heuh, aing di mana diuk atuh? Aduh hek di handap Heeh, siap, siap. Sakikireun ieu pan ieu Heeh, sok. sang suami. Aduh. Tadi sang bango tadi. Sanes, awas aing rek calik heula. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu. Gusti nu agung. Aduh. Ieu kursi aing ka manakeun? Si setan aing lengser di mana ge tara make kursi juring. Oh, gara-gara Pajalu aing. Aing maneh eueuh tulangan sia teh. Eueuh, aing pan nini-nini tulang lunak teh aing. Eta mah makanan mah. Majarkeun tadi paraban ku uing sia teh. Lulus kitu. Heeh, Pak KS tara pengertian ka emak teh duh. Kiranya Ari nga-WA mah jiga nu heueuh Pak KS teh. Heeh, Ari bukti nama ditinggali dina transferan teh kosong keneh. Cacan su. Eta teh hayang nyaho kitu teh, ieu. Hah? Hayang nyaho kitu teh omdo. Padahal emak teh meuli lipen oge 1,5 juta ieu teh. Hayang kieu teh heuh. Cek bakal mani-mani aya beja jeung Pak Komite aya naon sia? Hah? Jeung Pak Komite kemarin naon? Ah, atuh ngalakeun meuli beas pan malaban Tuh sia. nya sia mah. Ari aing eueuh teh. Pake usaha we leuheung mang udut mah teh. Heuh, saeutik Pak Komite mah da taralila. Kos hayam oh. Heuh, sok urusan teh ngocoblak we atuh. Lain lain deui aduh. Aduh sok aduh. Amit ampunnya para manawa manawi. Amit ampunnya para manawa manawi. Mana awak kusuk kemana manawi ku teu katampi. Neda jambar hampura sejak hadiri. Alah, ngarunuhan. Ngareunah. Ngarunuhan juring. Aduh. Bele kasambat kasambut kasebat kasabit-sabit. Tangtos. Tangtos pacorok karapan. Bubuhan. Bubuhan wit saiki. Saasal. Saasal sakokocoran. Teu boga ageung. Boga ageung. Sami. Heeh. Sakitu etong panjang teuing panas. Karunya nya. Dan ke masalah panas. Kumaha? Panjang ding sok heueuh. Sok urang tiupeun. Panjang naonna maksudna teh? Sok atuh maneh nangtung jurig teh. Nangtung mah. Aduh. Heeh, sehudangkeun atuh aing ngahudangkeun. Aduh, olo-olo naik majikan. Oh, iya mah. Eta awak mun dibawa hapeuk sing mah itu teh. Hah? Pan mama parfumna teh cap menyan. Kayak batur gede banyak seungitan sia teh. Hah? Banyak seungitan atuh. Banyak seungit rek meuli da pakaian mere wae. Engke aya ti Pak Polsek tuh di ditu nya. Aya ti Pak Kapolsek kamari ge mere bedil ka aing. Untung teu modal sia. Aing. Majar ge teh temak cenah salaki maneh. Jurig, udah sia hayang ganti deui nya. Oh kitu. Da ayeuna mah geus usum maehan salaki teh. Nah, maneh mah kitu teu kopai panggih jeung pacaman. Aduh. Meni non gara teh. Heh. Salah tingkah anjing. Heh, heh. Iya iya iya. Tong ngomong-ngomong pacaman. Naon? Can lunas. Heeh, sok buru kumaha ayeuna atuh? Hah? Kumahakeun ayeuna? Urang tiupkeun. Heuh, ditiupkeun. Aduh, umina ditangong ditangong aa di dieu. Heuh, naik umi kana tong aa. Heeh. Heuh, Beda siap. romantis ya. Berarti umi teh di tukangnya. Heeh. Heeh. Kayak kuing dihitung. Heuh, kumaha? Dengekeun heula atuh satu ulah waka. Heuh, panari aing mah geus teu kuat agresif. Dihitung. Kayak pan kieu tah, dengekeun atuh kunci sia teh. Kumaha atuh Lamun sia teh? ceung aa teh. Tin. Aduh, eta banget Maneh tiga luncat asbak. ka tongong. Heeh. Si setan. Heeh. Lamun ceuk aa teh til, maneh luncat ka tongong cara tadi subuh ningan. Heeh, heeh, sok. Cek sound, cek sound. Kumaha kumaha kumaha. Til. Itu. Geus kuring apa contoh atuh. Aing. Turun. Iya, rasana tumpak monyet teh geuning. Lain mana-mana ku keong nyepot anjing. Aduh, ampun. Heeh, sok buru atuh hitung ku manehnya. Heeh, siap. Heeh. Kadi heula ka Pak Kaes mudah-mudahan tiasa mingpin Sugan ieu mah teh langkung nanjeung. Heeh. Langkung sukses. Insya Allah, maliha mah gitunya bapak peloporna Madrasah yang lagi tanggung teh. Kapungkur mah alhamdulillah ya teh. Hah? Alhamdulillah Pak Bungkur. Naon alhamdulillah? Nya. Aliyah sia teh. Pan kapungkur mah aliyah alhamdulillah. Oh, heeh. Acan di negeri ke. Heeh. Bapak peloporna udah di teh. Heeh. Alhamdulillah. Saji musyadat gitu. Kunaon ayeuna mah? Eta bedog kana loket emak. Da siapa sok ngaja. Ngaja maneh mah. Heuh atuh da maneh Teu diadek-adek. nyaho nu ngarasa bedog si dieu teh. Gaun peso ya. Sok siapa tuh? Heeh, sok buru. Dua. Hiji heula, si setan sia teh ngitung teh. Tuh, Sakola di mana sia mah ngitung teu bisa. Lain poho ebat anjing. Ebat teh naon? Erang babatok. Sok ah. Siap. Heeh. Hiji. Alah, Berat sampurna bingung. berat. Ai Pak Dede ka mana eueuh? Aweuh Pak Dede emang ka ditu nyasar. Lingas ya, lingas. Oh, siap. Dua. Dua. Til. Ah, gitu. Heeh. Aduh, calaka kebajikan aing euy. Mudah-mudahan ieu alumni-alumni ti Mantanggeung sing sukses. Sing jadi jelema. Biasa ngabanggakeun ibu rama agama katut bangsana. Aduh, nuhun ngeujeuk sia ngawangkong. Hah? Nuhun ngeujeuk Apan ngawangkong. kumaha amplop aing. Geus turun ketek aing. Oh, geus. Berarti isen-isennya. Meni panas na tonggong aing aduh. Heeh, keun bae da panas oge resep. Kabelah dieu ka manaon? Ayo eh. Sok atuh sia teh sing kreatif. Tah ieu tah ieu. Bibit-bibit unggul teh ieu. Iya, bibit unggul ieu. Aduh. Calon-calon generasi. Calon-calon generasi Calon-calon bangsa. generasi. Heeh, anu bakal neruskeun tapak kelapa caca caca caca. Ah, tapak kaca. Ampun ya. Eta sumut kos hawu ge. Siap. Kehidupan dalam dunia. Heeh. Dua. Tilu. Aduh. Halo. Geus ah. Geus. Geus aing ngetar kuat lila. Geus. Siap. Oh, geus ya. Hiji deui awas. Aing di hareup ah. Hah? Awas ku aing tiupna. Cek aing cuma. Heeh. Sok mah di hareup. Heeh. Sing alus til lah heuh. Heeh, siap. Ai sia. Sekian. Nah, bisa dicolok kerawak wae. Sarua gitu kuat euy. Teu sopan. Aisyah kakak naon eta taruh. Eta pamajikan dijejak. Kesuluhnya. Sono euy dek kamu majikan gaduh. Lain sono siapa soplak sia teh. Koplak ya. Aduh. Apaan gitu geus pasia tadi orang subuh pas Jeung morosot ya aja lu tadi baguhan deui ieu teh. Begitu sih mah tara eta terapi. Terlancir. Sok buru muntang atuh sing pageuh. Rek dihitung heula beurang ieu teh. Sok. Hiji. Hiji. Dua. Hiji. Ari sia tujuhna ira sia teh. Tujuh nama pae tapi sia teh. Tilu gitu til cara uing tadi. Siap. Hiji dua tilu. Heup. Si juring. Oh, da aing can Ai tuang tiup tina sungut, tina bujur. Aduh, aduh. Bagian teman mulia teman kaula nuhun sabalun abdi nutur jeung rawuh di ati ku ati sono. Kuna kesini sungkem datang kabage kaula nuhun saestu. Babagean teh mujadi dengan digendingan. Di payungan. Di sarana bak tebang di payungan payung dangdut. Si aku marana. Payung ngabukakeun. Juah kungah. Aduh, si jajane teh beli baheula aja. Aing ka mana? Hah? Kapan aing itu si Tarsan teh ieu? Lain aya saya sok nemu di pasar aing mah bawa payung gitu. Tukang obat. Sok ah, musrik. Musik. Siap-siap pokok-pokok di sepada. Ayo serbu serbu. Di wah iya banget. Iya. Iya. Wah. Iya. Ayo neng nguruyung. Urang ka mana atuh? Yo ah, urang papajarah. Deketan di adonan Ari kitu diaduk saja santun satu acan Ramadan ricukan di kalau jitu ngadadak pati di luhur sausah.